Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping abdi Salpajura bakal ngabere info pamer. Walungan Citarum maluap sawantara lembur di Bandung. Bandung 18 Mei 2025. Hujan gede nu turun leuwih ka isuk-isuk ngabalarkeun Walungan Citarum maluap. Loba wewengkon di sabeureum Bandung juga Bale Endah, Dayakolot, jeung Bojongsoang kakeun ku cai banjir. Sakaterangan ti warga, banjir mimiti naek kira-kira tabuh 3 subuh. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jawa Barat menurunkan tim pikeun nabatu evakuasi warga.